Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una wa zidna 'ilman. Alhamdulillah ala kulli halin wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin. Allahumma anshurna fi zumratil 'arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa bihaqqi sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kajian dina malam ayeuna tina kitab Bulughul Maram nyaita tentang bab naon? Babul walimah. Babul walimah ti ari bab eta dina martelakeun walimah. Walimah teh ya secara bahasa mencek bahasa urang namanya eta pesta. Pesta perayaan sebuah acara, baik itu acara pernikahan, acara hitanan atau acara tasyakur yang lainnya. Itulah kurang lebih mengenai pengertian daripada walimah. Anas bin Malik eta tetap katampi ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anna Nabi teman-teman kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a eta tos ningal itu Nabi ningalna bin Auf ka Abdurrahman bin Auf. Naon anu ditinggal ku Nabi waya di diri Abdurrahman bin Auf asaro sufratin kana tapak warna koneng dina diri dina badan dina salah sawios agahota badan Abdurrahman bin Auf aya katinggal bekas warna naon tah aya warna koneng. Naon warna koneng di dia nomotkeun salah sawios penjelasan dan syarah dina kitab Ibadatul Ahkam dijelaskan bahwa warna koneng di dia teh nyaeta akibat titisan akibat kecelakaan tetesan tina inai. Inai teh inai teh nyaeta salah satu bahan pewarna nusuk biasa dipakai dina mundi urang manaon pacar. Pacar lain pacar kabogoh. Pacar nusuk biasa dipakai ngawarnaan di orang mah kuku. Di Arab mah selain kuku teh naon dipakai ngalukis dina sebagian anggota badan dina panangan di antawisna. Nah itu inai. Nah Abdurrahman bin Auf rupina lain berarti anjeunna ngaon ngaon inai, tapi sebagai bekas ketika bojona ngamo inai katepaan gitu, kakecelakaan tina inai, tina naon, tina inai nu dipake usahana ku bojona. Ketika Kanjeng Rasul ningal kana tapak itu inai nu dipake atau anu aya dina Abdurrahman bin Auf, maka Kanjeng Rasul tumaros. Faqala maka ngadawu Rasul ma hadza eta naon ari ieu atau sufra. Abdurrahman bin Auf naon ieu warna koneng teh. Pertarosan di saha Dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mahada,
apakah ini hai Abdurrahman? Qala ma walad Abdurrahman, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ini teman-teman kami tazawwajtu etatos nikah abdi tos ngawin abdi imra'atan kahiji istri ala wazni nawatin karena netepan karena emas sanilai satu biji min zahabin tina emas, netepan karena emas kawin sanilai satu biji tina naon, tina emas. Kala maka ngadawu Rasul, fabaraka mangga muga ngabarakahan Allah Gusti Allah laka kanjeun. Oh rupana anjeun teh geus mempersunting seorang istri netepan kana mas kawin sakumaha cenah sabiji tina emas. Numutkeun salah sawiyo syarah penjelasan bahwa sabiji tina emas di dieu nyaeta kirang langkung kana sebutir buah korma. Sebutir buah naon? Sebutir buah korma kirang langkung sabaraha gram? Mungkin kirang langkung karena 5 graman, kurang lebih 5 gram dirham atau 5 gram dinar, kurang lebih itu. Mungkin penjelasan waya dina kitab Ibanatul Ahkam. Ketika kanjeng Rasul ngadangu kana jawaban itu Abdurrahman bin Auf, maka kanjeng Rasul ngadoakeun ka eta Abdurrahman bin Auf. Kumaha punya doana? Barakallahu laka. Fabaraka maka muga ngabarokahan saha Allah Gusti Allah laka kanjeun. Syukur atau Abdurrahman bin Auf anjeun aya nama tos ngagaduhan pasangan hidup, tos ngagaduhan simut hirup nyata seorang istri. Muga-muga Allah ngabarokahan ka anjeun. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu saterasna bidau Rasul kumaha aulim kudu nyelenggarakeun walimah anjeun walau bisyatin sanajan kumake atawa kumunjit hiji mek. Selenggarakan itu pernikahan anjeun, selenggarakan sebuah pesta sebagai tanda wujud bentuk rasa syukur anjeun karena geus menikahi mempersunting seorang istri. Selenggarakanlah sebuah pesta, sebuah walimah sebagai wujud rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang minimal jadi biaya nikah, biaya pesta walimah pernikahan paling murah walau bi syatin sanajan kunaon kumencit me, bahkan aya di bawah me, bahkan aya anu nilaina anu hargana di bawah seekor me. Aya oke kapayun bakal aya penjelasan anak.
Saterusna hadis kusalajanna wa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza du'iya bila mana diundang untuk menghadiri ahadukum idza du'iya bila mana diundang saha diundang ahadukum salah sahiji di aranjeun diundang kana naon ilal wali mati kana ngadatangan hiji walimah falyatiha mangka kudu ngadatangan itu ahad kana eta walimah bila mana salah sahiji ti aranjeun diundang supaya hadir kana hiji walimah falyatiha mangka kudu nganaonan kudu ngadatangan. Jadi ketika orang diundang karena sebuah acara walimah, diundang karena acara walimah, falayatiha maka wajib naonanata ngadatangan nana walimah naon di dia kapayuna aya wali muslimin jangan tetap menurut Imam Muslim idza da'a ahadukum bila mana ngundang sahanu ngundang ahadukum salah sahiji ti aranjeun kasaha ngundangna akhahu ka dulurna itu ahad fal yujib mangka kudu nyubadanan itu akhahu fal yujib mangka kudu nyubadanan itu saha akhahu nyubadanan karena naon karena itu undangan naon urusan eta walimah nikah karena ayana itu undangan au nahwahu atawa saumpamana itu urusan. Ketika seseorang diundang pada sebuah walimah, sebuah pesta, baik itu pesta perkawinan maupun pesta khitanan ataupun pesta-pesta walimah-walimah yang lainnya, maka seseorang yang diundang tersebut menurut hadis ini wajib menghadiri undangan tersebut. Coba kira-kira hikmah daripada menghadiri undangan. Pertama untuk menjaga silaturahmi atau menjaga solidaritas rasa kesetia kawanan antara yang mengundang dengan yang diundang. Yang kedua hikmah daripada wajibnya menghadiri undangan yaitu ketika atau untuk menghindari mubadzir. Apa mubadzir? Menghindari mubadzirnya makanan yang telah disiap-sediakan oleh siapa? Oleh sahibul hajat. Sahibul hajat ketika dia mengundang otomatis dia akan menyediakan apanya? Menyediakan segala sesuatunya, menyediakan makanan-makanan yang enak, nikmat, sedap, lezat, menyediakan makanan minuman yang baik-baik, yang bagus-bagus. Ketika dia sudah menyiapkan untuk menyambut tamu, tapi tidak datang, bagaimana itu? Otomatis si makanan minuman yang telah disediakannya itu akan sedikit mubadzir. Apalagi kalau yang diundangnya banyak yang tidak hadir, pasti akan banyak terjadi kemubadziran. Paham? Nah, untuk mubadzir tersebut maka si orang yang diundang mesti menghadiri undangan sahibul hajat. Itu hikmah yang keberapa? Hikmah yang kedua.
Hikmah yang ketiga, menghadiri undangan yaitu untuk menjaga daripada rasa suudzon dari sahibul hajat, menjaga suudzon dari orang yang telah mengundang. Ketika seseorang mengundang kepada kita, tapi kita yang diundang tidak hadir, bagaimana dalam hati orang yang telah mengundang kepada kita? Pastilah ada sedikit ada sedikit suudzon, ada sedikit perasaan buruk kepada kita. Loh, kok aku sudah habis-habisan mengundang si dia, tapi si dianya enggak hadir. Ada apa ini? Jangan-jangan ada apa ini? Nah, untuk menghindari rasa suudzon dari pihak sahibul hajat, maka kita yang diundang falyatiha, datangilah orang yang telah mengundang kepada kita. Paham? Selanjutnya, wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syarrut ta'ami ta'amul walimah yumna'uha man ya'tiha wa yud'a ilaiha man ya'baha wa man lam yujib ad-da'wata faqad 'asallaha wa rasulahu. Syarrut ta'ami ari panggoreng-goreng na kadaharan. Syarrut ta'ami ari panggoreng-goreng na kadaharan, ta'amul walimati eta kadaharan walimah. Banyak makanan yang jelek-jelek, banyak makanan yang buruk-buruk, banyak makanan yang tidak baik. Tapi yang paling buruk, yang paling jelek, makanan yang paling buruk, ta'amul walimah. Makanan apa? Makanan sebuah walimah, makanan yang disajikan, makanan yang dihidangkan, makanan yang disiapkan dalam sebuah pesta, dalam sebuah walimah. Bagaimana kategori makanan dalam walimah bisa disebut sebagai makanan yang paling jelek? Walimah yang bagaimana? Yumna'uha, dicegah tina itu walimah. Saha dicegah tina itu walimah man jalma yatiaha anu rek ngadatangan itu man kana eta walimah, wa yud'a jeung diundang ilaiha kana itu walimah, saha nu diundang kana itu walimah man jalma anu kumaha ya baha anu mungeun itu man ku itu ta'amul walimah. Wa man jamsa jalma lam yujibanu hanteu nyubadanan itu man teu nyubadanan kana naon adawata kana undangan, faqad asa maka teman-teman geus durhaka itu man lam yujib. Faqad asa maka teman-teman geus durhaka itu man lam yujib, durhaka ka saha Allah ka Allah wa rasulahu jeung ka rasulna Allah. Akhrajahu Muslim. Paham? Kumaha kategori makanan paling jelek, makanan yang paling buruk itu makanan yang ada yang dihidangkan, yang disiapkan dalam sebuah acara walimah. Nyata walimah kumaha, walimah yang bagaimanakah yang makanannya tergolong makanan yang paling jelek, yaitu yumna'uha man ya'tiha,
yang dalam walimah tersebut, dalam acara pesta tersebut, orang yang menginginkan makanan dari pesta tersebut ternyata ditolak, ternyata dicegah, ternyata tidak diundang. Siapakah mereka? Orang fakir, orang miskin. Orang fakir, orang miskin. Mereka sangat membutuhkan sekali makanan-makanan apa? Makanan-makanan yang hebat-hebat, makanan-makanan yang bagus-bagus, makanan yang begitu langka menurut mereka. Orang miskin, orang fakir kan mereka jarang ketemu dengan makanan yang bagus-bagus, betul tidak? Mereka jarang ketemu dengan sate, jarang ketemu dengan ikan, apalagi dengan makanan-makanan yang lain yang mereka jarang menemukannya, apalagi mengonsumsinya. Nah, orang miskin, orang fakir ketika tahu mereka bahwa ada acara hajatan, mereka menginginkan sekali untuk mengkonsumsi makanan yang disediakan dalam pesta tersebut. Tapi keinginan mereka seolah-olah terhalang. Terhalang oleh apa? Terhalang oleh dengan tidak adanya undangan kepada mereka. Paham tidak? Terhalang oleh ketidakadaannya undangan kepada mereka. Karena mereka tidak diundang, otomatis mereka tidak bisa mencicipi, tidak bisa menikmati, tidak bisa mengkonsumsi makanan yang telah disediakan dalam sebuah pesta tersebut. Sebaliknya, yang diundang siapa? Yang diundang hanyalah man ya'baha. Siapakah man ya'baha? Jalma anu umuman ku eta makanan disiapkeun disediakeun dina eta walimah nampang namungan. Sabab geus teu ngarasa aneh ku jalma nu beunghar, pikeun jalma nu beunghar mah teu aneh makanan-makanan aya dina naon teh. Makanan minuman nu aya dina sebuah pesta, nu aya dina sebuah walimah teh aneh, geus biasa da sapopoe oge jeung nu kitu dahar teh matak teu aneh. Matak teu naon? Teu aneh. Tah hari jalma anu geus ngarasa teu aneh ku makanan diundang, ari jalma anu sangat mika butuh, sangat mika hayang ku eta makanan nu hade teu dinaon, teu diundang. Artina jalma miskin dilewat, orang kaya dinaonkeun, diprioritaskeun untuk diundang supaya hadir kana eta acara. Majarkeun teh cenah kitu, ari ngondang jalma miskin, jalma sangsara mah rugi cenah kitu. Naon cenah? Rugi, naon rugina cenah? Bayangkeun coba. Datang ka dieu ngamplop nilainya saeutik ari dahorna sate beak 10. Sate beak 10 can laukna can samuna ari amplopna saeutik. Tapi coba jalma beunghar ketika diondang amplopna naon cenah? Amplopna gede, daharna tara gede. Amplopna gede tapi daharna mah tara gede, teu ngahamurkeun batur, sate awet, lauk awet, makanan lain awet. Tah eta untungna ngundang saha moal cenah? Moal ngajak mah kitu, jadi untung dahareun awet duit gede. Jalma miskin kumaha? Dahareun hamur ari amplop duit menang saeutik tah geuna. Tah eta tanya, tah jalma anu kitu. Jalma anu kitu ketika nyelenggarakeun walimahna maka kategori makanan minuman nu disiap-sediakeun dina eta walimah tergolong syarrut ta'am. Panggoreng-gorengna naon? Panggoreng-gorengna kadahara.